Sia Ken ngan jeung wae nyatu. Ngan karunya ayeuna keur kaligata geuning kan ieu. Karena hileun meureun. Kan naon. Oh, eta kade bedog cecengkreng dewek. Uci mah entong nyawa HP wae Uci mah. Maaf, update, update hayo. Ya apa Facebook disprot ya. Dengan nu ngalai dua siki oge anjing. Anjing main da indung dek jeung bapak dek. Sama can main Facebook? Hah? Sama can? Encan anjing ti leutik aing mah. Lapangan geus beres jig Ci. Bisa ke dalam ge gampang eta mah. Lauk mah gampang mah. Iya, heuh seuneunya. Anu sih, Bro. Eh, kok gacak leungeun geuleuh. Patutnya ke rumah lauk. Ripuh, waduh deka cipang barokeun lah buru. Sudi najis. Eh, cuma mah deka. Penyakit hina kitu. Gas rokok kenteng, eta kitu mah tah pangbarokeun ka dewek. Oh, buru atuh deka. Hayang pepegatan ya pertemanan teh kumaha. Yalah di imah gas rokok dewek kenteng. Tah tah tah. Ci. Yo. Parem euy. Eh, Dan Ci, melun saneuna. Hurung geraan. Oh, hidan. Mana hidan? Diurung teu? Hurung, ngagugudag euna mah euy. Alus. Astagfirullahaladzim. Ari si Uci, maksud aing mah geberkeun hihidna, lain dibeuleum hihidna. Wah, film rekomendasi film nu anyar naon nu rame ieu? Sineron, wa. Sineron cetengkep heuh. Benar. Naon sinetron anjing. Ih, pas nini-nini. Rame anjing. Joker sia teh. Anu viral mah anu lai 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 jablay teh ya geuningan. Panggil aku si Jablay. Heuh anjing. Tapi aing ah pusing mah ieu ka ieu film kapal Panderwick ya geuning. Heeh. Aing geus 3 kali nonton ya kuota. Anjing eta kapal anger ti lelep pusing. Tangkurak, da emang kitu filmna. Naon? Sia nyawa HP wae ceduh kegawean. Nyawa teh tadi apa amang nyalekan ka aing. Naon? Tangkal tuh, tangkal itu mah ieu mah kana sawahna. Jig tuduh, jig tutuh. Tutuh. Heeh, pang nutuhkeun tangkal anu ka belah ditu geuningan kana kebon batur tuh nu itu. Oh, oh, oh. Hek nutuh ti luhur. Nyaah di handap mah. Supaya iuh we. Eh iuh suka iuh iuh ke batu. Oh lah siap lah. Supaya caang gitu maksudnya. Oke, nya. Eh bedogna mana? Ye, bener eh ngadek ku silet. Gegelan gitu patut wae mah aku huntu. Tadi bapak deknya. Heeh. Oke, si Uci lelat deui ye, teu balik deui. Ih, si Uci teh bos. Nu tuh tangkap. Uci kaden kitu lain ye. Ngadek ka luhur mah ieu. Ai sih. Lain kieu kehed. Cek maneh ngadek di luhur cenah. Iya mah, ek bunuh diri siap. Hah? Ek bunuh diri nya. Udah emang gitu ku. Filmna. Sok bro. Mulai. Tangkurak. Tangkurak. Da emang.